Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Bapak Ibu, siswa-siswi, para asatid, juga pembina yayasan yang sudah hadir pada kesempatan kali ini, mohon maaf sebelumnya. Saya yang direncanakan nanti jam 10 acara untuk mengisi di sini, kebetulan ada agenda dari Garut barusan langsung ke sini, dan saya minta untuk didahulukan dulu jam 9 supaya nanti bisa menuju acara lagi di Bandung. Dan ke ibu-ibu anu kengeng bingkisan rada tumaninah nampina teu ngadereg-deg. Dan tiasa 5 menit sajalmi. Ari dirusuh mah bisi teu kacana ku ibunya. Bu naros bu, sabaraha dinten di boboran bu? Lan ayeuna teh kasabariji 2 tilu 22 2 tilu 22 dalapannya mudah-mudahan kade tong hilap bilih kalangkung. Sabab lamun lebaran kalangkung engke ibu rugi, bapak rugi. Bisi engke begitu gugah tanggal 2 Syawal. Bisi kaoboan. Kalau ibu kelewat, bapak kelewat puasa itu tidak ada masalah, ada kodo. Lamun kaliwat lebaran mah teu bisa dikodoan. Matak ti ayeuna beureman. Nah, gitu ya. Jadi begini. Biasanya menjelang Ramadan itu orang itu biasanya punya masalah. Menjelang Ramadan itu selesai. Karena tidak mungkin ada orang yang tidak punya masalah. Tah gini dengan aya sok ningalnya pegadaian mengatasi masalah tanpa. Jadi lamun gaduh masalah sarumping ke pegadaian. Dan ini terbukti, saya ada jamaah buyah dia ingin memasukkan anaknya ke sekolah, Pak, perlu biaya 3 juta. Perlu biaya 3 juta. Akhirnya dia melihat ada spanduk, ada blackboard. Oh, ternyata katanya ini mengatasi masalah tanpa masalah. Lalu kemudian dia bawa motornya. Lalu kemudian dia mau pinjem katanya uang 3 juta, disimpanlah motornya di Pegadaian. Beres tah, budakna sakola 3 juta dibayar. Beres masalah. Dan berarti teratasi masalah itu, betul kan? Begitu dia buka aplikasi Gojeknya, ternyata ada yang minta untuk diantar. Motorna eueuh. Keur digadekeun di ditu. Ari ceuk pan ieu teh mengatasi masalah tanpa masalah. Ari abdi jadi aya masalah nu anyar ya. Akhirnya yang minta atau yang dia buka aplikasi, aduh cenah ya kudu dianterkeun. Manya cenah kudu diakor di cenah, da motorna di ditu. Maaf ya Pak ya. Saya tidak sedang tidak memberikan sebuah komentar, tidak. Walaupun ada lembaga yang mengatasi masalah, tetap akan tidak bisa selesai masalah kalau hanya berkaitan dengan urusan duniawiyah. Kalau urusannya tidak diserahkan kepada yang pemilik yang menyelesaikan masalah. Buktosna eta geuningan nami-nama mengatasi masalah tanpa masalah, tapi begitu dikadekeun aya masalah nu anyar. Artinya apa? Kemampuan kita tidak bisa, Pak. Karena apa, Ibu? Karena ada masalah yang harus diselesaikan dengan Allah. Tong lobangan nelekeun teuing jelema naon sababna? Bisi engke urang tergantung manusia, akhirnya masalah tidak selesai. Sok urang bu gaduh masalah jeung urang kalih. Tong percaya ting jeung jelema naon sababna? Karena anak yang dilahirkan itu pemberian Allah. Terkadang kita lupa. Makanya Bapak-bapak, Ibu-ibu, ini sekarang lagi viral ataupun di mana di media orang-orang yang berpindah keyakinan menjadi ateis karena dia tidak percaya sama Allah. Tidak percaya sama Allah. Ini jadi PR kanggo sadayana. Tinggal murang kali ayeuna lamun ku urang teh dibina. Kenapa tih? Kenapa Pak? Sekarang sudah viral. Ada orang-orang yang dia pindah. Kalau pindah agama namanya murtad. Kalau ini bukan pindah agama karena dia jadi ateis.
Kenapa? Karena dia tidak menemukan Tuhan dalam hidupnya. Jadi semua fasilitas hidupnya itu ternyata ataupun ada, ternyata tidak menyelesaikan masalah. Bu, kepanya ya punten kusim kuring dijelaskeun heula. Ngarang ke lebaran rada lalongsong. Katinggal ya di dieu can garaduh kueh kaleng ya. Nya. Nah, Bu ya, gini, orang ini ya, dia akan lupa Tuhan apabila ada 3. 1, apabila dia kaya. Lamun jami beunghar teuing teu dibimbing ku agama, orang ini bisa lupa Tuhan. Awas Bu, tong enteng lamun aya jelema beunghar. Naon sababna? Kalau tidak dibimbing oleh agama itu bisa lupa Tuhan. Kenapa? Rata-rata jelema nu beunghar mah nu sagala aya eta teh kapangeran teh sok rada poho. Nuju miskin mah sujud unggal peuting. Begitu nu sagala aya tara sujud-sujud acan. Kenapa? Karena kehidupannya sudah terpenuhi. Makanya alhamdulillah di sini ibu-ibu, bapak-bapak yang kaya ya, yang diberikan milik oleh Allah ageng, sok bimbing ku agama, lamun teu dibimbing bakal poho ka Allah. Tahanu ayeuna viral dina video teh eta teh rata-rata teu dibimbing ku agama da teu aya pangajian di ditu mah. Akhirnya apa? Dia melupakan Tuhannya dan dia tidak ingat terhadap Tuhannya. Kenapa? Karena itu biasanya orang kaya begitu. Tapi bapak ibu kade, bu nu beunghar tong disebutkeun eueuh masalah kade. Sigana raos nya eta bumi lagi meuni badag cenah mobil lagi loba sigana ge meuni bahagia ke heula ngaros heula ka jero boating bahagia keneh urang aya jami bumina 3 lantai pantona 16 tiap rek sare haben kudu nulakan panto jam 3 kerek bisa sare aya jami ngontrak pantona hiji sakapeung tara dikunci jam 8 geus tibra cing mending nu mana nya tinggal inu itu mah 18 3 lantai 18 tinggal ibu pantona ngarek sare bapak itu tos dikunci kehilang ditingali cetrek bapak itu dikunci da non pantona 16 anu ngontrak da pantona hiji sakapeung tara dikuncikeun bae cenah bade dibangsat ge bade dipaok ge da tinggal abdi hungkul dipaok ku bangsat manehna moalna naon sampai dia tibra. Kenapa? Orang kaya dengan orang miskin terkadang berbeda. Tapi kalau dibimbing oleh agama, orang kaya pun akan nikmat dalam hidupnya. Dulu tahu itu siapa Pak? Korun tahu ya Bu ya? Korun teh tadina teh miskin. Nyungkeun ngadoa pangdoakeun ka Nabi Musa hoyong beunghar. Ya Musa, doakan saya kepada Allah. Ud'ullaha katanya. Allah akan memberikan sebuah kekayaan kepada kami. Kenapa? Jadi orang miskin tuh capek katanya. Pangdoakeun ka Allah ngarah beunghar. Cek Nabi Musa teh heug cenah lamun geus didoakeun rek naon. Saya akan betul-betul katanya tidak akan melupakan kepadamu. Begitu Nabi Musa berdoa kepada Allah, Korun didoakeun ka Allah Bu. Lalu kemudian buburialan usahana sampai Korun dia memiliki harta yang berlipat luar biasa. Dugikeun ka Korun mah lamun ayeuna keur ngajaga hartana, kuncina wae aya nu ngajaga bakating ku beunghar. Korun teh gaduh kunci. Tah kuncina teh bakating ku loba eta teh aya nu ngajaga. Tah anu ngajaga kunci teh anu ngajaga. Jadi bakating ku beunghar nepikeun ka anu ngajaga kunci ge dijaga dibayar deui eta teh saking kayanya. Begitu dia bertemu dengan Nabi Musa, apa yang terjadi? Ya Musa. Kemudian kata Musa, "Hei Korun, bukankah engkau sudah kaya dan aku mintakan kepada Allah?" Apa kata Korun? "Saya tidak pernah diminta atau diberdoakan olehmu ya Musa. Saya tidak percaya bahwa engkau sudah berdoa kepada Allah, tapi aku kaya karena jasaku sendiri." Tuh, tinggal keur miskin mah loba we ka ustad teh pangdoakeun. Geus beunghar pohoeun ka ustad. "Bu, ya Ustad Ucu." "Ah, asa teu wawuh kitu." Ibu teh keur sangsara teh minta doa ka ustad teh. Senteusna ustad teh apasna. Duh kada ibu mah teu apa. Kenapa? Karena itu orang yang sudah luar biasa hartanya, terkadang kalau tidak dibimbing agama begitu. Makanya harus dibimbing dengan agama. Doakeun murang kali sok pucing baleunghar. Ngan bimbing ku agama, sakolakeun ka anu-anon aya yang ada pelajaran agama supaya anak-anak kita kaya tetapi dia dibimbing oleh agama. Satu lagi, siapa? Ubay bin Khalaf. Ubay bin Khalaf orang miskin, dia setiap dagang rugi jeung rugi wae. Dagang ieu rugi, dagang ieu rugi. Sakapeung dimodalan beak jeung modalna. Malahan mah boro-boro batina Bu, nepikeun ka sangsara. Akhirnya dia datang kepada Rasulullah. "Ya Rasulullah, ud'ullaha, doakan aku kepada Allah untuk apa? Aku ingin kaya, capek jadi orang miskin. Pangdoakeun ka Allah kana beunghar.
Akhirnya apa? Rasul berdoa untuk Ubay bin Khalaf. Begitu dia didoakan, ternyata usaha buburiaran. Apa usahanya? Dia menjual susu kambing Yaman dan Irak, susu kambingnya dari Ubay bin Khalaf. 2 negara dikuasai susunya oleh dia. Dan akhirnya dia kaya. Sudah kaya ternyata apa? Bertemu dengan Nabi, ngiduhan. Bertemu Nabi, itu Muhammad, dia ludah. Kemudian bertemu dengan Muhammad, dia ludahi. Sampai dia bayar orang untuk meludahi Nabi Muhammad. Padahal cek Nabi, ieu cenah Ubay keur miskin mahaben we datang cenah ka dieu. Ari geus beunghar ayeuna cenah kieu. Begapa dia bukan saja melupakan aku, tetapi dia membenciku. Sampai maaf ibu-ibu bapak-bapak, Qarun dan Ubay bin Khalaf dikumpulkan yaumul kiamah dan nanti bersama orang-orang yang dia sibuk dengan harta, tapi tidak pernah dia melakukan ibadah kepada Allah. Tangkete sareng eta ngahijina Ubay bin Khalaf jeung Qarun ngariung eta teh engke teh nu bala leunghar tapi tara ibadah. Sok bisi hoyong apa jeung Ubay bin Khalaf jeung Qarun engke we di ditu. Nang urangna kudu beunghar heula kitu nya. Ari miskin mah moal. Nya, keur mah miskin ka neraka gitu kan nya. Itu mah pan beunghar ka neraka ge rada leuheung. Nya. Nah, jadi artinya apa? Ternyata tidak mudah. Makanya kemarin ada seorang bankir, dia punya harta 700 triliun. Hartanya 700 triliun. Kabayang punya 700 triliun sakumaha? Ayeuna we di Indonesia 384 triliun can kapangi kumaha duitna. Ieu mah 700 triliun, uangnya banyak. Punten Pak, mun Bapak Ibu gaduh artos di bank, nya di bank 20 juta, sakapeung lain siga nu urang atuh. Tenpo ka ATM geura digesek eueuhan duitna. Ieu teh ongkoh duit urang, ongkoh unggal dicokot tara kaluar geura Bu. Beug urang teh pajeng kudu ngantri, ditinggali ngantri dage. Kenapa? Karena terkadang ini uang siapa sebetulnya. Kemudian kalau mau ditransfer tidak boleh 5 juta, padahal uang kita di rekening berapa? 50 juta sampai 100 juta. Sakapeung ongkoh duit urang tapi teu bisa kumaha. Tah eta pa nu disebut harta mah. Mata kapungkur mah nu beunghar teh arosna dihanapeun naon? Dihanapeun bantal, dihanapeun kasur, sakalian aya perlu teh langsung kudu dibuka bantalna. Mak, ieu cenah aya pesereun sakumaha, ieu aya tanah pesereun sakumaha 1 hektar, buka dina kasur teh Bu, dibuka duitna teh tara aya ku copet. Naon sababna? Sabab dijaga ku satpam. Saha satpamna? Satpamna nyaeta naon? Tumila. Tara dijaga eta mah. Di bank mah tinggal dijaga ku satpam, dijaga ku ieu, dijaga ieu, tapi tempo digesek eueuh geura Bu, teu kaluar. Kenapa? Sakapeung ku simging di pikiran, nah ieu teh nya ongkoh nu urang tapi teu bisa keluar. Tak itulah yang disebut dengan harta. Tapi Ustaz, ada orang yang kaya kemudian dia itu jadi iman ketika dia miskin didoakan oleh Nabi? Ada. Siapa? Anas bin Malik. Anas bin Malik sangsara kawitna nyungkeun doa ka Nabi, malahan Nabi nawisan, "Ya Anas, mau didoakan apa oleh aku?" katanya. "Engkau tidak pernah meminta sesuatu kepadaku." Lalu Anas mengatakan, "Ya Rasulullah, doakan saya untuk kaya supaya saya kemudian bisa membantu orang lain." Akhirnya didoakan ku Nabi, doa Anas mintanya 3, dibayar ku Nabi 5 sekaligus. 1, Allahumma aksir malahu, ya Allah, cing beunghar Anas, cing loba budakna, cing panjang umurna, cing berkah hirupna, dan ampuni Anas nanti untuk masuk surga. Anas minta doa 1 dibere 5 ku Nabi. Taeta hebatna. Tetapi Anas menjadi orang yang soleh karena dibimbing oleh Nabi, dibimbing oleh agama. Bu, Anas mah hartana buburialan, icalana naon? Icalan korma sa Madinah jeung ke Mekah eta teh kormana ti Anas. Dugikeun ka Anas mah bujeng-bujeng korma sae, lamun aya korma buruk ditawis ku Yahudi sakitu we. Anas itu beli korma busuk dari setiap penduduk. Kalau tidak dijual dibeli oleh Anas. Kemudian orang nanya, "Kenapa Anas kau beli kurma busuk?" katanya. "Padahal kurma ini tidak akan bermanfaat." Kata Anas, "Biarkan saja, aku beli supaya kamu tidak rugi." Setiap orang miskin yang dia jual kurma busuk dibeli oleh Anas. Tetapi luar biasa Bu, kurma Anas ditawar oleh Yahudi 10 kali lipat sampai 100 kali lipat. Tah Anas mah tingali ngajualan nu buruk we payu, sakapeung mah urang ngajualan nu aralus ge baruruk. Naon? Da berkahna dicabut ku Allah, teu dibimbing ku agama. Makanya kalau Anda kaya bimbing dengan agama, insya Allah tauhid akan kuat. Tah eta hiji Pak nya. Jadi jalmi anu hoyong teu loba masalah mah tong leupas tina agama. Jebret Bu, ngantunkeun bojona kaget artosna 700 triliun. Begitu dia lihat, ada apa suami saya, katanya bunuh diri padahal banyak uang. Ternyata ditemukan di bawah bantalnya ada sebuah secari kertas dan tulisannya apa? "Saya tidak menemukan Tuhan dalam hidup saya."
Bakating kulo basagala. Dan yang kedua, saya banyak uang tapi tidak punya kebutuhan hidup. Tah eta nu mawa stres mah. Loba duit teu boga pangabutuh. Sok asli mun loba duit teu boga pangabutuh stres Bu aslina. Matak urang mah alhamdulillah. Loba pangabutuh eueuh. Tah eta moal stres ieu mah. Sok sarehat Pak panjang umur aslina bade bunuh diri kumaha? Keur mah sagala teu boga bunuh diri lebar. Matak ngalamun sok singeunah ngarah panjang umur. Leres Bu, anu itu mah geus moal bisa ngalamun Pak. Naon margina ada sagala aya atuh bade ngalamun naon sok Ibu bade ngalamun naon. Da geus sagala aya duitna loba, barangna sudah ada, makanan sampai atau didatang sendiri, lalu dia mau melamun apa? Pan anu teu boga duit mah ngeunah ngalamun naon wae atuh. Ya. Duh ieu nya lamun abdi ieu tuh kan ngalamun mah ngeunah ngarareuna bunya sok cobian. Komo bade lebaran sok loba ngalamun geura. Nya ngarah kolesterol tarurun sakitu we. Kenapa? Dan itu sudah ada penelitian, orang yang sering melamun itu akan mengurangi kepikunan. Iya. Itu akan menurunkan tingkat kepikunan kalau orang itu banyak melamun. Asal dia jangan terlalu keras melamunnya itu aja, Pak. Da gampil Bu nu ngalamun maka tinggal, Pak. Lamun bojo bade boboran 3 dinten, kieu teh nuju ngalamun. Nya, asal ulah ngicep eta nuju ngalamun. Tah, Bapak di kieu teh teu ngicep teh keun antep Pak, cenah bahagia we antep. Nya, engke hudangkeun tanggal 3 Syawal. Ngarah pohoeun, kamari anu naroskeun Ustaz cenah. Abdi teh cenah namut emas cenah bade lebaran. Tah cenah abdi teh da ka kampung teh cenah da kudu katingali gaya. Abdi teh namut emas, kedah di jakatan entong. Jawabanna kumaha? Mun teu boga tong nginjem. Jadi we mikiran jakat tos we. Nya mun teh ibu hayang gagayaan atukeun bae atuh. Wanu nyebutkeun boga emas ge da moal naon? Karena apa? Karena itu. Satu, Bapak Ibu tanamkan kepada anak. Silakan Ibu doakan anak kita kaya nggak apa-apa, tapi wayahna kudu dibimbing ku agama. Punten Pak, uninga teh ieu marang kalih anu ngariung di dieu bakal aya nu pibeunghareun. Ya insyaallah. Saya yakin di sini akan ada anak-anak yang jadi dia kaya raya. Karena apa? Milik teu ararapaleun. Sok, naon sababna? Ibu mah tinggal doakeun we. Kenapa? Anak sudah ada wadah untuk didoakan oleh kita. Tapi wayahna Bu, bimbing ku agama, bisi nu tadi teh bisi bunuh diri, jebret kumaha. Akhirnya apa? Kita didik anak di pesantren ataupun di sekolah yang berbasis Islam untuk menguatkan agar dia kalau kaya loba zakat, loba sedekah. Tuh, Pak Hajinya alhamdulillah tuh tinggal. Ibu-ibu marek nampi ieu jeung bapak-bapak. Ustad mah encan. Guru-guruna teh acan kalem we eta mah naon sababna da teu kudu dibeja-beja. Sim kuring kamari bade nuang kueh kaleng dicarek ku pun bojo masing teh jong kueh kaleng entong cenapa naon bisi eueuh nu mere deui kitu atuh sing teh da hayang kueh kaleng ayeuna engke keur lebaran sing teh kitu geura dipaksa eta geda kueh kaleng nepikeun ka mangge salasiban deui geura Bu. Masih dah hayang ayeuna atuh engke keur lebaran cenah Bapak bisi eueuh nu mere deui insyaallah bakal aya ti katapang. Nya da atuh muni sigana teh sieun keur lebaran kabehanana. Eta budak hayang kueh dicarek entok si ade keur lebaran. Kabehanana. Salaki hayang ranginang engke Bapak keur lebaran. Bu kabeh di kalebarankeun geura. Beres lebaran Idul Fitri uih we Bu jol. Allahu Akbar beres teh Bapak itu cenah hayang ranginang kamari hayang nage. Udah kada ti kamari ti samingguh yang kuehna ge dicarek ku ibu. Pasikeun dari rezeki mah teu apa. Sok kitu nya punya. Ibu, bapak ya nuju didoakeun, nuju naon? Nuju diijabah doa urang. Sok doakeun murang kalih nya. Mudah-mudahan cing baleunghar. Pepeurieun mah urang atuhnya, atuh budak-budak beunghar engke ku ibu bimbing ngarah engke murang kali geus beunghar teh bakal ngajait urang. Bakal ngajait urang. Yang kedua, apa yang membuat orang itu longgar dalam tauhid? Yang kedua adalah apa? Orang kalau pintar. Awas Pak, jelema pintar sok longgar akidahna. Kalau tidak dibimbing oleh agama, bu tinggal mun urang gaduh murang kalih pintar kade bisi naon? Bisi urang kalangkungan. Si budak lamun pintar teu dibimbing ku agama itu bisa apa? Banyak orang-orang pintar tidak percaya Tuhan. Punten Pak, ieu seueur profesor doktor geus tara sarolat. Padahal agama nama Islam. Ayeuna teh tos aya nu kieu malahan tos aya nu kieu keur naon salat ge da geus pinter di dieu. Sampai saya pernah ada yang konsultasi, "Ustad, anak saya disekolahkan di luar negeri, pulang dari sana sekarang dia atau S3 dan dia menjadi orang yang sangat hebat otakna. Tapi ayeuna teh tos tara salat, Ustad, malih ayeuna teh tos teu percaya ka Allah." Tah.
Pinter teuing teh kitu lamun teu dibimbing ku agama. Matak ibu tinggalnya murang kali ranking ka hiji wae kade ku ibu bimbing agamana naon sababna budak pinter mah bisa ngutak-ngatik masalah ku sorangan. Engke lamun budak eta teh bisa mecahkeun masalah sorangan, itulah yang akan membawa apa? Si anak nanti bakal apa? Bakal bermasalah. Matak bimbing ku urang tuh gitu. Sok deh siapa yang ranking pertama kemarin? Gak ada. Ada semuanya punya ada rankingan gak? Enggak, bagus. Sumuhun sae we. Da mending ket eueuh rankingan daripada di ranking. Jadi rankingna hiji kabeh. Da ya? Ya, enggak apa. Sok bu ku ibu da katinggal. Budak mah lamun pipintereun da katinggal ti leutik keneh. Katinggal ti alit keneh ge katinggal. Sok tinggal budak mah tinggal. Murang kali mah lamun pipintereun sok bangor. Bangor budak pinter Bapak. Teu gedeg cicing kieu we. Nah, batur kerja kieu budak bangor budak pinter mah sok tinggal ibu. Keur cicing toelan kitu heduan. Nya teh kau perada anteng saeutik sebrehet kitu he budakna. Tapi pintar budakna teh. Bawas Bu, budak bangor jeung budak baong beda. Beda. Nah, mata ketingali budak baong jeung budak bangor. Budak bangor mah kitu tah. Noyeg gitu nya. Nah, badengin kieu we budak mah dibawa ngaji teh. Menoyeg we kita gedeg cicing. Sarua jeung indungna. Nya. Kenapa? Karena emang begitu. Kenapa ibu bapak? Karena orang kalau dia IQ-nya bagus itu bisa menyelesaikan sendiri. Namanya self problem solving. Terkadang dia tidak percaya pada Tuhan kalau tidak dibimbing oleh agama. Sim kuring gaduh rerencangan, nelepon Ustad, ana teh nanyungkeun lanong non tiasa bobo enggal karena saya tidur rata-rata dia jam 3:30, jam 2:30, S3 Bu doktor. Jam 2:30 bobo gugah jam 3:30 sajam bobona teh naon margina ti jam 8 seueur nu naroskeun da pinter jalmina tinggal nu pinter hese sare hiji deui nu ranking terakhir eta mah belat jalmina teh Bu ranking terakhir wae jam 8 geus sare tara aya nu nanyakeun atuh da belat nya tapi dipikir-pikir nah sing teh jadi ngeunah keneh nu belat. Nah, jadi jam 8 goledag sare hudang jam 5 geura. Nu ieu mah 3:30 hudang 3:30, 3:30 hudang 3:30 mung sajam tinggal ibu bobona ge. Sok tinggal eta teh jalmi pinter. Sabab naon? Seueur masalah loba nu nanyakeun. Nu belet mah eueuh masalah da nu nanyakeun. Alhamdulillah. Mata ku si militar sok sarek pahili jeung nu belet. Dihilikeun sok. Ieu jadi nu belet, ieu jadi nu pinter. Da alimeun Bu. Tapi kumaha? Da jalmi mah teu tiasa diudag. Tapi yang penting kalau dia itu sudah pintar, doakan. Maka doana kumaha? Allahumma ataupun Allahumma rzuqni anu eta teh Robbi jibni ilman warzuqni eta. Doakeun murang kalih teh nu kitu. Naon sababna? Ya Allah, Allahumma jibni ilman, berikan ilmu pada dia untuk pintar, tetapi warzuqni pahman, tapi begitu dia paham jadi rezeki bagi dirinya. Sabab jalmi anu lesot akidah biasana pintar tapi teu jadi rezeki pikeun dirina. Dua eta apa Bu? Punten nya. Sok apalkeun doana. Lamun murang kalih hoyong beunghar doakeun kieu. Allahumma aksir malah. Ya Allah, beungharkeun pun anak. Cing gede milik pun anak. Doakeun gitu. Lamun budak hayang pinter, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an atau Allahumma jidni ilman warzuqni pahman. Eta nu kadua. Nu katilu. Ibu bapak uninga, ieu engke lahir mulang kali ti dieu bakal aya pejabat? Lan? Teu uninga tapi yakin engke kaluaran ti dieu eta teh geuningan anu bakal jadi ieu teh pejabat teh budak urang. Kurang cing yakin teu naon. Buat engke ti dieu teh aya nu jadi pejabat tingkat naon, urang ge teu apal. Tapi awas Bu, pejabat semakin tinggi akan semakin lupa pada Tuhan karena dia merasa banyak orang yang menghargainya. Tinggal kasumpingan RT jeung RW bakal beda. Bapak eta disarung atuh aya Pak RT keun bae prage RT tuh. Teu disarung ge kalem we daya RT Pak. Bapak itu aya Pak RW, heuh atuh geula urang sarung heula tuh, mulai disarung Bu, da RW nu sumpingna. Nya. Pak itu aya Pak Kades na Pak Lurah, oh kitu cenanya. Atuh mah beresan imah teh teuh. Naon wargina nu sumping saha?
Kades. Pak, itu aya Pak Camat, alah si atuh bejaan kades, atuh cenah jeung RW, aya Pak Camat mah, da bapak mah teu bisa nyarita. Tuh, nu sumping saha? Camat. Kasumpingan camat mah tinggal benten. Tadi mah kasumpingan RT, teu disamping ge teu naon. Panjebutna ge kan bae da parage si RT gitu. Jeung RT teh loba disalahkeun grabunya, Pasea, Ricky Beliar jeung si Resti nu disalahkeun saha? KDRT tuh. Nya. Kamari Melinda siapa sih jeung salakina nu disalahkeun saha RT keneh KDRT cek RT teh naon salah abdi cenah tah eta jadi RT teh digaji henteu loba disalahkeun matak cing soleh RT mah naon sababna tah eta kade bunya lamun ibu jadi istri atau istri bupati jeung istri Pak RT beda atuh ditungtun istri bupati mah istri Pak RT mah cenah sorangan we ngageleyeung ya. Sumping camat beda, sumping bupati wali kota Benten ngangge sepanduk tah. Selamat datang di SDIT Bahteranu, Bupati Jawa Barat, Bupati Bandung dan wali kota Bandung, sumping ngangge sepanduk. Cobi aya teu? Selamat datang ketua RT 2. Ngangge sepanduk moal aya. Moal aya ibu. Naon margina? Da jalmi mah beuki luhur jabatan leuwih pangaruh di jelema. Sumping gubernur beda deui. Atuh tinggal Pak. Sumping gubernur mah ini di bajaan, ini di bejaan. Semua orang sampai dipersiapkan apapun karena yang datang gubernur. Kalau bikin atau kalau datang presiden kumaha? Mun presiden bade ka sakola di dieu engke sepandukna ti Cimahi keneh. Muhun aya didatangan kuno tentara, polisi, rageg non margina nu sumping presiden. Aya upami aya kasumpingan RT, rageg TNI teu aya. Kenapa Ustad? Semakin tinggi jabatan, semakin orang banyak menghargai. Tapi lamun jelema geus ngahormat dirina, sok sakapeung poho ka Allah. Siapa dia? Haman. Dia tadinya orang miskin, diangkat jadi menteri ku Firaun. Jadi we olo-olo, sombong, dia atau dia tidak ingat Musa dan dia tidak ingat kepada Allah. Makanya Bapak Ibu catat ku sadayana, doakeun budak urang. 3 hiji cing beunghar, 2 cing pinter, 3 cing kengeng jabatan anu sesuai tapi bingbing ku agama ngarah budak urang nu tiluna jadi jalmi anu soleh. Tah eta bapak-bapak ibu-ibu. Jadi kunci nama didinya salah nama. Kalau kita udah siap untuk memberikan yang terbaik kepada turunan kita, makanya saya sarankan kepada ibu bapak semuanya orang tua di sini, tong lebar mere sodakoh keur murang kali. Nah Ustad sabab ayat 2 tah kusa diterangkeun nya ya terakhir karena masalah manusia itu harus selesai dengan 2 perkara. Dicanak ku ibu ku bapak kapegadean belum tentu beres masalah kita. Canak ka Allah. Kita mintakan kepada Allah. Ada 2 poin. Yang pertama adalah apa? Ada menyelesaikan masalah secara hissiyah, ada menyelesaikan masalah secara amaliyah. Saya tidak akan terangkan ibu satu-satu. Naon margina waktosna moal cekap. Ieu we urang terangkeun. Lamun gaduh masalah Pak, puntennya ye bade nu miskin, bade nu beunghar. Selesaikan dengan amaliyah kita dulu. Hiji naon? Ibu lamun gaduh masalah biasakeun wudu. Tinggal jalmi nu tara wudu Bapak, moal diberesan masalahna ku Allah. Ya, matak saur Rasulullah apabila Anda marah, maka suruh dia duduk. Apabila dia duduk kemudian tidak bisa, suluh dia itu berbaring. Apabila berbaring tidak bisa, kata Rasul apa? Wuduan. Nah kudu diwuduan. Karena kalau orang sudah kena air, itu akan netral. Bu punten, jami-jami nu loba masalah, lamun dilebetkeun ka pasantren eta teh dilebetkeun ka nu cai. Nah usad kudu kana cai. Da jami mah dehidrasi eta teh kirang cai. Jami kalau tidak bisa memecahkan masalah karena dia kekurangan air, berarti tara wudu. Sok kudu. Ibu teh bu ari ibu teh tingali punten nya Pak. Ari pameun teh tingali rada kuleuheut geuwat ibu teh tingali. Kuleuheut saeutik geuwat ka skincare. Kuleuheut saeutik geuwat ka salon. Da gampil atuh. Cing seueur wudu we bersih pameun teh mah sakitu we. Disebutna inner beauty. Inner beauty teh eta wudu. Ti luar, ti lebet kaluarna cahayaan benten tinggal bu. Nutara wudu mah rumek. Rumek aslina Pak.
Sok ibu tinggalnya, Pak atuh geura wudu, Pak jung cenah meuni asa tara ningali wudu cenah, jung cenah menta ka Allah, tuh tinggal. Kenapa? Karena dia kelihatan. Tapi kalau Bapak ada masalah wudu, punten Pak, sehebat-hebat masalah kita, itu akan selesai apabila dia kena air, dan air itu apabila disentuh oleh Allah, dan itu adalah lewat wudu kita. Inner beauty mah eta Bu ti jero. Lamun ti luar mah disebutna naon? Inner bautai. Upami ieu mah inner beauty. Da tilabat dah nu pokona mah sok diusapkeun. Maaf ini, semua guru-guru yang ada di sini ajarkan anak-anak untuk berwudu yang baik. Kenapa? Karena dia akan melatih dirinya untuk menyelesaikan masalah hidupnya. Sabab engke aya masalah hirup teu bisa selesai ku jelema, tapi kudu selesai ku Allah. Di antaranya apa? Suruh dia kena dengan air wudu. Man tawaddoa payusinul wudu'a. Barang siapa yang dia itu wudu dan membersihkan dan mengabaguskan wudunya, gupiro lahu ma taqaddama min danbi. Gupiro lahu itu menurut para ahli, maka dibereskan dosanya, dibereskan masalahnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Pak uninga, Bu, meri. Uninga meri. Meri sareng entog. Lamun tos sapatemuan hubungan jantan dan betina, itu dia cari apa? Cari air itu. Dan jantan itu dengan betina cari air, dia masuk ke kolam Pak. Dan dia mencelupkan seluruh kepala dan badannya ke kolam. Kalau dia sudah berhubungan jantan dan betina. Meri mah Bu sareng entog, lamun temenakan cai gogoleran dina taneuh. Eta teh tayamum. Lamun tadi eta teh mani janabat. Nah anu boga entog jeung dua meri tara mani atuh si kumaha teh. Nya. Karena margina kuduna mah eta praktekeun. Saya sering menerangkan di mana-mana. Burung, maaf ya, burung itu bangunnya jam 2, jam 3, jam setengah 4. Maon sababna? Manuk mah tara bangun kasiangan tara. Sok kantos ningali manuk Pak, gugah bobona jam setengah 7. Aya manuk jam 8 gigi kieu moal aya. Bangun apa? Manuk mah jam sabaraha Bu? Jam 3, jam setengah 4. Kenapa? Karena dia tidak mau rezekinya kedahuluan orang lain. Tapi justru anu boga manuk kabarerangan. Artinya apa? Itu Bapak punten, Bu punten, sok ayeuna nya. Punten ieu mah sim kuring sanes ieu. Mun ibu bapak gaduh masalah, sok uihkeun deui, biasakeun wudu ka Allah. Nya. Biasakeun wudu ka Allah. Insyaallah Pak. Nya bakal beres. Sok tinggal. Jalmi rek salat kudu wudu heula. Jalmi bade nglakukeun naon perkara anu sade di Nabi diajarkeun wudu heula. Artinya apa? Manusia harus bersih. Dan ternyata terapi orang-orang bermasalah di antaranya dia harus kena air dan dia harus wudu. Keur naon ibu diwedak dilipen ari taramani. Ari lipen geura tingali Bu beureum camucuy. Ieu wedak nepikeun ka kandel ari ditingali teh. Nah sanemani asa bau kieu oh tara ibak. Mending keneh ibak wae keun bae teu dibedak ge daripada dibedak wae tapi tara ibak. Tah eta cai anu bakal nyelesaikeun. Lihat di dalam Quran, huwallazi anjalas sama atau anjalal ma'a minas sama'i wal ar. Allah menurunkan air dari langit untuk liyutahhirukum, membersihkan masalah-masalah Anda termasuk penyakit-penyakit kita. Eta anu kahiji secara amali. Anu kadua, Bapak Ibu, naon? Ya Rasulullah, saya punya masalah yang sangat berat katanya. Saya memberikan ataupun saya memiliki sesuatu yang tidak mungkin terpecahkan secara logika manusia. Apa yang harus saya lakukan katanya ya Rasulullah? Karena saya punya masalah yang sangat berat. Nabi mengatakan, begitu orang ini Pak datang kepada Rasulullah Bu, kemudian dia menyebutkan asa bencar mastaka cenah. Ayeuna ge sok aya gininya. Asa bencar mastaka geuningannya bakatingku naon bakatingku berat masalah Ustaz abdi teh sieun asa mastaka teh asa beulah cenah ieu teh emang gaduh masalah naon abdi teh rudet Ustaz cenah ka dieu. Akhirnya apa kata Rasulullah? Apakah kamu punya orang tua? Ya lihat aja ini solusi nih. Jadi sanes di lembaga keuangan solusi mah. Ieu jalmi gaduh sametan luar biasa Pak. Ieu jalmi gaduh masalah luar biasa jeung keluargana. Lalu dia datang kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, kepala saya seperti ingin pecah katanya. Bagaimana agar kepala saya kepada tidak seperti ini? Saya ingin selesai masalah. Cek Nabi, boga inung bapak teu? Teu aya cenah kantun ibu ya Rasulullah. Kantun ibu nya cenah. Datangi ibumu,
minta maaf pada ibumu dan minta doa pada ibumu, karena masalah akan selesai apabila Anda birrul walidaini. Oh eta tinggal bu pentennya budak didik ti ayeuna ngarah nyaah ka urang. Kumaha ustad carana? Ibu bapak kudu nyaah ka indung bapak sakitu we. Siru abaukum wa tasiru abnaukum. Kalau ingin anak kita nanti bakti kepada kita, caranya gimana? Kita harus bakti kepada orang tua kita. Sok ikuti engke murang kali nuturkeun ayeuna naon? Tah eta aya Ibu Rahma sok sakitu. Suhunkeun. Sim kuring bu puntennya moal ngomongkeun batur. Lamun aya masalah anu capek sim kuring nelepon ka pun biang. Ma, bade kadinya aya naon ucu kadi atuh ngislami nah. Sumping ka ditu. Ma doakeun nya ucu gaduh masalah. Pang arada abot jeung teh pang doakeun. Ya jung beral didoakeun ku emak. Eta teh bapak ibu taralami masalah teh jol dibereskeun ku Allah. Kanon margina eta kuncina. Pak. Jadi kadenya mun aya sepuh keneh hiji sok sanaon hiji deui mumule eta teh bakal mereskeun masalah sakitu we. Ulah teu wawuh jeung kolot mah lebar anu ngalahirkeun urangkeun bae loba masalah ge. Ieu mah geura ka kolot dilongok satahun sakali. Eta ge lebaran mere duit 100.000. Ngangge ieu amplop eta teh nya batik siga nu nya we sugan teh kanal jarona. Arepek teh 100.000 2.000-an. Ma ieu cenah ieu THR, ni bunga kalau teh narima dibuka teh 100.000 2.000-an. Mas cenah bade ngiring di dieu we cenah 2 minggu mah da pere digawe. Coba gerapa eta. 2 minggu jeung indungna Bu. Akhirna cek indungna teh kumakeun bae neng di dieu we jeung sia. Bari budak di Barawa dicanak cenah saberiji 4. Budak 4 tinggal Bu, rek lebaran ieu rek lebaran. Mere 100.000. Budak ungarek jajan. Mama mau jajan ka nini jeung ka ene ka indungna atuh. Ditingali teh beak duitna ku budakna jajan 2 minggu atuh di dinya tinggal nu 100.000 teh meuni asa gede eta teh. Mere ka kolot. Beres 2 minggu di ditu mah bade uih we senada bade didamel deui engke Senen. Heuh jeung atuh rek balik mah didoakeun ku emak. Cing salalamet mung senada teu gaduh beas. Atuh kumaha atuh jeung cenah kaheleran heula jeung itu cenah etu ke diheler heula aya cenah jeung sakarung bae bagi 2 we jeung emak diheler Bu atuh dibagi 2 sakarung teh jeung indungna jeung budakna mawa beas satengah kintal 25 kilo diringkit cek emak teh tu aya hayam 3 bawa cenah tu aya daun sampe nu 100.000 cing aya antene teh pan ieu na ge geus teu aya duitna ge dibere jajan barudak incuna teh ya. Tapi eta teh meuni asa amal soleh we sakitu teh. Matak punten. Punten Bu ye Pak. Manehna milikna teh gede-gede. Da kakolot ge hitungan. Kakolotna ge hitungan. Nah nitara mere ayeuna ka emak teh nya cenah ku si Neng ulah heudeung. Nah ulaheun tong loba barang bere ka kolot maksudna cumpunan heula pamajikan jeung budak. Akhirnya si ayah ataupun anaknya yang suka beri pada ibunya dicarek ku indungna tingali rezekina ku Allah ditutup sakitu. Anu biasa mah biasakeun we. Malahan mah ku ibu dukung ngarah naon ngarah babali rezeki budak suami kita. Ieu mah der dicarek ku urang tong loba barang bere ka indung maksudna nyaon urang we heula tedunan. Akhirna apa ku Allah ditutup rezekina. Tuh gitu. Kade Pak wayahna nepikeun kapunten Bu aya murah aya jalmi ada seorang suami alamun rek merek ka indungna teh sok susulumputan dalamun kapangih ku pamajikanna sok diamekan. Ibu ulah kitu bunya sok pasihan sok cobian geura buburialan rezekina sok. Malahan malamun ku urang meser sabaraha masihan sabaraha ka emak teh ieu cenah 20.000 tambahan atuh 50.000 mah nya teu mere 20.000 sameni sakitu ngerakeun tambihan ku budakna teh burial tinggal naon margina ibu ge aya nu bageur nya kabojakan ka indung bapana kapangih ku carogena tong barang bere wae ka indung teh atuh tah cenah di dieu heula urang leuheung mun loba akhirnya apa loba henteu kakolot eureun rezekina disetop ku Allah. Awas Bu birrul walidaini mucahkeun masalah budak. Masalah kita akan beres dengan birrul walidaini. Sok ti ayeuna cing balalager ka kolot. Ngarah naon? Tah ngarah digampilkeun rezekina ku Allah. Kartos palih ditu kartos palih dieu. Bade dicanak piknik engke lebaran. Bade rek pangandaran ma si Aa jeung Adebili bade ka pangandaran jeung barudak atuh ma milu entong ma bisa nyeri awak coba gerak.
nyawa bu nyawa indung teh hayang ka panganaran geura entong cenah bisi nyira awak atau saya senang ke dipangmeserkeun asin gitu. Hayang piknik kalau teh da moal naon bawa atuh ka ditu. Neng bade ka mana? Neng ni gegeleuyeungan wae jeung si teh. Ieu cenah mah bade tuang di restoran. Emak atuh milu entong emas cenah. Non engke we meser tahu dipangmeserkeun. Lain hayang tahuna kolot mah. Hayang dikuma, hayang dihargaan. Tungtun ku ibu, ku bapak sakali mah kolot teh ngarah naon? Ngarah bunga dihargaan. Keta keur tuang ngadoa aslina sim kuring dicanak pun biar. Dinya, mah hoyong naon sok di sok nyungkeun. Meungpeung aya keneh emak tos ngantunkeun mah engke moal tiasa. Bu, un biar nuju nuang sagala dina ieu, dina meja jok ieu. Ya Allah. Cing gede milik cenah si Ucu kitu. Naon margina? Tuang nama naon asin, tuang nama pen tempe hungkul teu sabarahan teu tapi bunga dihargaan naon sababna mecahkeun masalah rumah tangga luar biasa birrul walidaini matak lamun aya nu hirup koreh-koreh cok eta teh boating sok goreng jeung inung bapana kartos ayeuna mah mulai murang kalih recok hartina ieu teh budak teh geus kasaleun. Mohon ari budak ngagampil sakitu we. Sabab naon? Karena dia tidak atau karena anak otaknya beda dengan orang tua. Karena dia per 15 menit harus istirahat. 15 menit cenah ajelang-ajelengan heula. Sok deh ajelang-ajelengan. Kan bae usad mah tong ditingali. Nya, ibu ge sarua tos mulainya terus ningali usad wayah kieu tinggal. Siga channel Elizabethnya. Aduh, usad siga ieu cenah. Mun sim kuring namanya ngalanggung kadinya ningali ucing siga awug. Duh ka ieu teh tos pararait Pak ieu teh sebenarnya mah ceramah teh teh. Wayah kieu ibu tinggalnya. Nah itu Bu birrul walidaini. Satu lagi ya, secara amali. Ibu bapak jangan berhenti untuk bersedekah. Agar masalah kita diselesaikan oleh Allah. Ya. Sedekah mah sanes ku artos wae. Bisi urang rek ngaluarkeun teh gaduh artos doakeun we nu butuh ku urang sakitu we. Bu, manawi abdi gaduh artos bade namut neng bujeng-bujeng bade boboran kieu mah didoakeun we ku ibunya cing lancar tinu sanes ta eta teh sedekah keneh tah. Jangan Anda menutup doa kepada orang lain kalau Anda ingin diselesaikan masalah oleh orang lain. Dan Allah akan tolong kita saling mendoakan kebaikan. Makanya sodako sakoe sakedik teh naon engke puntennya engke anu nampi ibu doakeun anu nama masihanana ngerah engke uwah-uwih doana Pak Haji jazakumullahu katsira cing digentosan di nu langkung ageng amin malaikat ngaminan engke teh uwih ka ibu da doa teh uwih ka bapak paja ngarah bapak ge engke nikmat nampina omat jeung lamun dibagi sedekah tong isin entong isin sabab naon dah halal toyib sakitu lamun isin ka ustadgeun sok bisi we ari isin nampi ka ustadgeun kana mobil sadayana urang mah entong naon margina da teu hina Bu da teu hina nu hina mah nu menta ari dibere mah henteu naon sababna saling ada doa dan itulah doa yang paling bagus. Kenapa? Doa yang paling bagus apabila ibu tidak meminta, bapak tidak meminta, tetapi diberi dan kita ikhlas untuk saling memberikan sinergi yang sangat hebat. Makanya secara amali menyelesaikan masalah dengan sedekah. Tah tos sakitu heula ti ustadznya. Urang doakeun sadayana murang kalihnya mengpeung nuju diijabah ku Allah. Kantos kamari anu nguping ceramah sim kuring doa nu nuju diijabah ku Allah nuju saum teh nuju puncak kena golden fasting laparna nuju naker eta ngadoa diijabah ku Allah tabu sabaraha ibu sok lapar naker lan nyarupi-rupi aya nu 6:30 geus lapar aya nu jam 12 aya nu jam 1 aya kumaha ieu we kumaha saurna teh nya aya ustad abdi mah jam 6 ge tos lieur cenah otak teh. Kenapa? Silahkan ibu bapak. Kalau kita lagi puncaknya golden fasting itu adalah apa? Naluriah lagi tajam. Ibu bapak berdoa kepada Allah. Berdoa kepada Allah. Doakeun murang kali, doakeun caroge, doakeun bojo, sok suhunkeun ka Allah, meungpeung diijabah ku Allah sadayana. Asli ustad, asli. Naon margina? Jalmi nuju puncak naluriah mah eta teh hade doana.
Matak urang ngadoa kalersan sim kuring ayeuna nuju puncak lapar. Mohon, ieu nuju puncak tinggal. Terus kararoneng titinggalian ieu. Nya. Ieu kedah nama ieu teh duh wayah kieu teh goyobod. Tapi dah lain waktuna, urang anggo doa we ka Allah. Nya. Urang doakeun sadayana mudah-mudahan Pak Haji engarengse sadayana ya. Bangunanana masjid parantos tumaninah kanggo netepan murang kali. Sareng guru-guru di dieu mudah-mudahan janten jariah. Kagentosan deui milikna ku Allah. Ibu bapak oge kuusa didoakeun cing arageng milik. Digampilkeun rezekina ku Allah. Murang kalihna cing soleh-solehah oge urang dikempelkeun deui ku Allah di tempat anu mulia. Guru-guruna cing malakmur sejahtera, syariat panjang yuswa husnul khatimah. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qauli hada wastaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.